Kanyeri kaperih hirup pasti bakal aya tungtungna jeung bakal aya ubarna jeung waktuna. Mun sakabeh kahayang hayang langsung ngawujud, rek di mana urang diajar sabarna. Mun sakabeh pamenta hayang langsung dikabul, rek di mana urang diajar ikhtiarna. Teu kudu naon hayang katempo alus di mata batur, cing bisa urang ngajaga ngaraksa diri, cing bisa urang ngaraksa lampah. Kade, jaga letah, jaga letah kade omat, jaga letah tina naon laku lampah. Thank you.